Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang dangu mitra, sarang simkuring, mang nanang beo. Hayu ah urang ngadongeng deunya, urang deraskeun jajar carita si Ujir anu katuna dina dinten kamari. Atuh mangga mitra ah supados teu nyangkelong tingkana waktos, urang sami-sami dangukeun kumaha terasna jajar carita wilujeng ngadangukeun. Brung ah. Belesat, harita teh jiri miskurel mawas si Ujir ninggalkeun lembur agas. Angin nebak tarik karasa ku si Ujir. Kadenge sorana maninga guru. Ditinggali anak mah pukuh kepoe, bakatingku cepat-cepat na eta. Lumpat na si kudel. Nyahu-nyahu geus jeleg bae aya di hiji lembur, nu teu jauh, nu jauh ti lembur agas. Hihihihi, geus tapi... Asok si ate turun oi. Jek si kudel hari terintah turun ka si Ujir. Hah? Ges tapi iya teh oi. Del. Alah, manisa kicep oi. Nyaho-nyaho ges. Tapi doi. Ite jauh ti lembur agas taun teh. Hihihi. Nyaho. Atuh. Kapan mana teh ayang ngalunti kayaan lembur sejil oi. Bener, atuh dagoan maneh di dieunya. Tong asup ka jero maneh mah cicing we di sisi lembur. Uing rek naluntik ka ayan di jero lembur euy. Rek nepungan pa pupuh ieu lembur. Ya heueuh atuh, keun we da aing ge ngarti atuh. Tangtu be. Hihihihi, misi sarieuneun ku aing mah euy. Atuh ari geus kitu mah si Ujir mah asup ka salah sieu lembur. Manehna nepungan pupuh eta lembur, bener we. Yen lembur teh geus diranjah ku karaman nu kacida lobana malahan masina dipingpinna teh ku Ki Ajak pok atuh harita pupuh eta lembur teh manehna teh sacarita tak kitu jang pupuh ka lembur teh aduh keur prihatin sabab lembur teh tas diranjah ku eta komplotan jama jahat dipimpinna teh ku Ki Ajak jang malahan masina kudu tunduk taluk. Kamanehanana kitu deui nu jadi bapak nanya eta. Bapak pelang anu sakeudeung deui bakal mimpin sakabeh. Nya maksudna mimpin kakawasaan di pilemburan kitu tah. Malah mangke mah kudu mikeun upeti kamanehanana teh. Duh, lamun bahat teh cenah bakal dipateni. Alah, kitu horeng teh, Pak. Nah, eueuh anu ngalawan kitu basa kadatangan eta jama jahat teh. Hih. Eta ke ayah nu ngalawan mah. Kapan di lembur iya teh? Kabeneran ayah sodagar. Nya orang asing, orang walanda. Malahan mah dijaga ku upas, jang. Tapi da eueuh nu menggak muli atuh kabege parah eh. Sok sana aja nentu upas seboga senjata api. Alah, tapi eta ku siki ajak dah. Hebat ilmuna, jang. Pokona menepikin ka. Beak ku eta upas teh. Aduh, tak gitu pukul ge. Aduh, kurang ajar tah si Ajak teh nya geus ngayakeun di serangan ka tiap lembur lain ka nah ujang naon nah, maksud sabenerna ya nepungan ka dia teh ya bapa macar ngarti pugo ge teh yang Ujir anu katelah di nu kasohor maksud teh di lembur agas anya uing teh Ujir anu di lembur agas teh ya. Yang mastikin puguh we ada di lembur uing macan aya serangan puguh teh pak nan uing ngadenge cenah di lembur sajen teh aya karaman mantak eta luntik nah saha eta teh tetela gening tah jadugna teh ngaranna teh Ki Ajak nya heh bapa geus angsering ngadenge ngeunaan ujang teh nya eta anu geus pukung si newak atawa nyang kalak jadugna karaman nu lalaki Ajak. Nya eta Ki Ajak pokona mah nu ka dieu ge. Tapi naha kibari aya deui nya? Malahan man pikeun ngaranjah deui. Kaget bapa ge yeuh. Tah bisa bebas. Cek eta pupuh lembur tumanya ka si Ujir ngeunaan Ki Ajak. Kapanan
kungsi ditewaku si Ujir. Tapi nah, kewari nges aya deui. Nges bebas kaliaran. Hei, mohon pak. Eta si Ajak teh nges aya nu ngabebaskeun. Sawaktu rek dibawa ka dayeuh, rek dihukuman tea. Da betukuhan teu atuh. Bet aya nu ngabebaskeun sagala. Jadi we kejahatan teh meubeuh deui, malah mah beuki maceuh ayeuna teh. Tah, mata kadi oge uing teh bade naluntik. Sabab komplotan Ki Ajak jeung bapana teh kudu gancang di sanghareupan, kudu gancang di ancurkeun. Arah warga lembur teh teu jadi korban paolot. Nya. Bener jang. Pokona mah bapa miharep Ujang bisa nyangkalak di Ki Ajak. Oge nyang hareupan eta komplotanana. Alah. Ayeuna mah beki loba jang, beki loba, beki loba pisan. Pokona mah anak buahna teh garang, kejam jeung telenges pokona mah. Ih, ningali pasemona ge meni batak parik kasieunan, pararanges ih. Serangku gede, nying kawas orang-orang leuweung, pokona mah pakeana teh ih. Ih. Karucel jeung karitu jang. Ya, dang tuwe da kangaranan. Jama jahat cicingna ge dipileuweungan. Jeung deui kapan eta bapana Ki Ajak teh anu ngaran Bah Baplang geus ngumpulkeun para karaman jeung jalma jahat dikumpulkeun keun nyieun kakuatan. Tah ieu pisan nu rek ditaluntik ku uing teh. Sakumaha tah kakuatanana sabab tang tube muasa gawayah di singhareupanana kitu tah. Nya. Nya lah. Pokona mah didoakeun ku bapak, mudah-mudahan atuh Ujang bisa ngungkulan kayaan ye. Bisa ngungkulan eta Ki Ajak jeung jadi bapana. Dari cek pangrasa baolot mah, lamun eta pupuh nangis bisa diungkulan tang tu anak buahna ge gampang diperuhkeun jang. Dari anak buahna mah kumaha pimpinanana tang tuna oge nya. Nya. Mohon nya. Laras baolot. Nan wayahna tu abi teh teu tiasa lami. Da punggu bade ngayakeun di panaluntikan ya. Na utamana mah naluntik musuh. Bisi ngayakeun tindakan deui atanapi hoyong abi teh hoyong apa tah kakuatan musuh teh. Nya. Ya tadi kitu mah kahade jang di jalanannya. Mudah-mudahan Ujang bisa ngarengsikeun pasualan lah. Sabaharepan bapak teh wati Ujang. Sabab di lembur-lembur sajen ge eueuh anu wani ngalawan jeung bisa ngungkulan jang. Berarti jang ujar lah. Da puguh ke kapanan pihak walana kita akan. Hei, tak pernah upas semoga senjata api kuat ka para rayah jang. Berarti Ujang harapan teh. Nya. Hei, mohon nya tuh. Olot, ambi bade. Teras geni lampah ya teh. Nya. Cek eta pupuh lembur atuh ari geus kitu mah. Si Ujar mah manehna teh balik deui ka sisi lembur ka saempak si kuda teh keur nungguan nah tanah pentang kala caringin. Hihihihihi. Alah, kumaha euy, Nyer? Naha geus meunang katerangan euy? Geus mah geus euy. Bener tetela di lembur teh diranjah ku si Ajak tah si kasebelan si Atah Adol teh. Teh ngaon maksudna ngaranjah lembur-lembur? Kawasna bae rek ngawasa bi lemburan. Kaya kieu mah aing kudu naluntik ka padumukanana ieu mah euy. Deh. Hayu ah urang ngacuk-cuk ka wewengkon pamegatan euy, urang asruk ka pileuweungan. Kapan uing ge kudu nyaho kakuatan eta si Baplang teh tah? Jadugna karaman kiwari teh tah. Hihihi. Hayu we atuh lah. Hihihi. Atuh hayu, hasok naik doi, oi. Cuk, eta si kude celak, atuh harita si Ujar teh naik di kana tonggong. Si kude, geus kitu mah, pelesat di angin katingali. Nyewer mata kasieun, pelesat, les. Cirimna teh geus katingali di eta tempat. Nga pelesat, ngacuk-cuk kawengkon apa megatan. Barang tepi kasisian leweng eta diwawongkan pamegatan cak harita teh si Ujar jadi turunkan. Hihihi, mengeswe di diholata. Sok, ayo nama gerak. Leta luntik, tuh jir, oi.
Cuk eta si kudel nitah si ujir pikeun aluntik. Nya euy, ayeuna mah teu kudu nungguan di dieu maneh teh. Hayu we urang ngilu kapan ieu mah dipileuweungan euy, lain di pelemburan. Hayu ah, urang asup euy, kan kade upisi kanyahoan ku si eta pihakna si Baplang euy. Kumaha carana sangkan teu kanyahoannya? Aduh. Cek si ujer hari tete tumanya ka eta si kudel. Hihihi, atuh gampang atuh. Nah, kapanan atuh da? Mane teh atuh kapan dibere ilmu kulit ilodaya, oi? Dibere ilmu naon ari mane? Hihihi. Eta kapanan baheula? Kungsi diajarkeun bisa ngarobah wujud. Ae, heueuhnya. Aing teh kudu ngarobah wujud atuh. Jadi maung ka pas maneh euy. Ngarah teh ka nyahoan eta ku si Baplang euy. Ceuk si ujar manehna inget kana caritaan eta si kudel jeung tetela bener manehna teh kapan. Kungsi diajarkeun ku geuleudaya bisa ngarobah wujud jadi maung. Geus kitu mah. Lantap para deui. Si ujar teh ngakipegeun awak. Jang ngeleki wari mah geus jadi maung kawas eta si kudel. Gaur-gaur eta maung teh disada. Hihihi, maneh teh kapan ayeuna mah siang geus robah sarua jeung aing deuleu. Hah, bener euy. Ayeuna mah geus sarua hayu ah. Urang ngasur ka jero leuweung euy. Ya hayu atuh. Cuk eta si kudel manehna teh langsung we ngakeplai urang teh asup ka jero leuweung. Kalawan ku kasikeutan angseuna. Bisa nganyahuan ken dimana-dimana ayat jalma atau komplotan eta jalma jahat. Barang tepi ka tengah leuweung brehwe ketingali ayat wangunan imah anu kacida lobaan. Tempat dumuk matuhna Ki Baplang saparaka anca. Barita eta jadi maung si ujar jeung si kudel teh manehna tingali ngawaskeun ka eta tempatna si Baplang. Bener we loba jalma jahat di dinya teh. Malahan maka tingali. Kerbana wiri be kawas kernyen persiapan dikarek naon cenah. Alah, mani loba oi. Hihihi, kawas na baiker nyusun rarancang oi. Enya oi, kawas nama ker nyusun rarancang ite oi dea. Tuh, mani loba gitu oi. Mana oi ta si Baplang na teka tempok waing. Cek eta si ujar manehna teh hayang nganyahokeuna Ki Baplang. Pugu harita Ki Baplang mah manehna teh keur aya di jero imah. Keur cicing di kamarna. Kebenaran keur sare. Hihihihihi. Ayeuna mah. Hayu we urang ngadeukeutan ka itu atuh. Ngarah ka deung eta keur naon ta jalalama teh. Jeuk si kudel ngajak ngadeukeutan. Elak ieu montong gagabas ya, bisi kanyahoan. Ya moal atuh, kapan urang teh dina wujud maung atuh euy. Hihihihi, tangtu we aman. Ngaran di leuweung mah pasti aya maung deuleu. Kelas ya bisi aya eta anjing leuweung teh. Pasti bakal ngagogan ka urang atuh, lamun yang nganyahoan aya maung mah. Hihihi, tapi kena yuk ah, tuh pada itu tuh, ayah jaman nuker ngobrol, oi, tinggal ngobrol kenaon, ayo ang deketan ujar. Cek eta si kudel ngajak kasih ujar nggak deketan, jalan rada jauh, di komplotan eta bega, man lagi kena ngobrol, hati luan nuker ngobrol jeng baturna. Setetasna si deket maharita teh si kudel jeng si ujar nyaling kerdina. Cerorung pun ngeridengekin eta obrolan tilu jalma anak buah nambah Baplang. Pok kadenge salah seorang ngeca carita. Lain oi, penting aja na Baplang teh ke nges. Sengtukin sikap na, bikin ini kelemu ragas oi. Urang ratakin jenel lemu ragas. Binasakin ta si ujar na. Kenwe tamu urusan Baplang lah. Nwek mah yakin Baplang bisa ngungkulan si ujar oi. Kerana urang mau urang hancurkan lembur, turukan di mana, eh.
payahan jalmana. Benar, ya benar. Saya sabar pukulah. Sama menuju di penghalang keur urang ternyata si Ujer. Lamun si Ujer nanggis bisa dipodaranku bapak pulang mah. Dang tuwe bapak pulang tembak ngawas sasa kabeh pilih muran. Kena urang menyeh. Tuh kenapa bisa namun gas bisa ngadang jadi raja mah lah. Wah maksudnya nggak raja Andi lembur. Dang tuwe kurang mah kawal kena lah. Mak kudu ngabega atawa naon geus di barerean ku jeung warga lembur mirim upati euy. Tah kitu euy lah, sapira ku penting ayeuna mah gagal. Kanggaran dipimpin langsung ku Bah Baplang. Leuh, hayu warga lembur mah naonan naonan lah, sok sanajan bergukeun emosi rat oge. Keur dewek mah moal aya halangan. Hanya euy lah. Mudah-mudahan we atuh euy lah, gancang. Si Ujar teh dipodaran lah. Ah gancang. Cita-cita orang tengah wujud. Cuk, eta salah saurang. Anak buah nambah Baplang. Puguwe atau si Ujer teh manehna teh ngaranjut. Tetera cina. Eta para karaman teh bogara rancang. Rek nyerang kalemuragas dina puting eta. Atu gancang hari teteh si Ujer ngajakan ke si Kurea ninggalkin eta tempat. Saburu kasa gancang na. Di lembur nate ngayakin persiapan bikin yang harapan eta serangan tiba Baplang sapara kanca. Ayo ayo nama urang balik oi. Urang teh kudu siap-siap oi. Kure ngabecaan warga lembur oi jeng pepua lembur. Sebab urang lamun teh disiapkan ke bisi jadi korban ta warga lembur teh. Ken arim yang harapan si Baplang mah urusan uing. Tapi kapan? Eta si Baplang teh boba anak buah na. Dang tuwe kudu diungkulan. Hihihi. Ya atuh oi. Kan we atuh ayo ayo. Ayeuna mah urang kalembur deui oi. Heueuy hayu oi. Geus kitu mah geblay geblay di atuh maung teh ninggalkeun eta. Padumukan Bah Baplang. Katutasna aya di sisi leuweung mah kibeg. Si Ujar teh ngagibegkeun di awak. Canggelek jadi si Ujar resep kumaha biasana. Tak ayo ayo nama urang balik ke lembur bae oi. Hihihi. Ya sok atuh geura naik deui kana tonggong aing oi. Kajleng teh si Ujar teh naik di kana tonggong eta si kuda. Gelebug angin kadenge nebak. Belesat bae harita teh. Nyaho-nyaho. Si Ujar teh geus tepi ka lembur. Cak turun tina tonggong si kuda. Mane leumpang asup ka jero lembur. Dituturekeun ku si kudel anu ngingit cilik satia. Barang tepi kaya lembur teh langsung meman ngabejaan ka pupuh lembur. Ngeunaan rarancang eta Bah Baplang anu bakal ngayakeun serangan dina peuting eta. Puguwe keur pupuh lembur mah manehna teh kage reuas. Siapnya teh lembur na tikiwari bakal jadi sasaran serangan eta komplotan Bah Baplang jeung Ki Ajat. Lain jang, nah kumaha ujang apa hati mana ngeunaan rancang eta Bah Baplang jeung Ki Ajag. Kapan uing teh geus daluntik ka wewengkon pamegatan ka padumukana eta si Baplang jeung Ki Ajag teteh lah manehna teh loba pisan tah komplotanna teteh. Mata kudu sagancangna urang teh nyusun rancang oge persiapan sabab bisi ngabahayakeun ye. Sabab ayo loba-loba kitu mah kapan teu saimbang atuh kangaranan warga lembur teu sakabehna bisa kana ilmu silat jeung deui kapan kangaranan jalma jahat manehna teh geus ahli dina urusan peperangan mah sedengkeun urang biasana we ukur ka sawah jeung ka kebon tang tuwe kuen teh inggis jeung hariwang. Alah nyai kitu mah jang kumaha tuh nya bapa ge jadi bingung. Ya sok sanajan lewa muda geus boga warga ilmu silat ku ujang diajarkeun tapi teu sabaraha ari kudu nyang hareupan ratusan para komplotan begal jeung karaman mah asana mah asa moal sanggup jang. Tah eta puguh ge tah ayeuna mah wayahna we kempelkeun warga lembur sadayana. Tah urang nyusuang badami nyusun rancang jeuk si Ujar harita teh. Manehna teh nitah papa olot pikeun ngumpulkeun sakabeh warga lembur. Tur geus kitu mah
kawalot maneh na ngadatangan ima sakumna warga ngabejaan. Atuh geus kitu mah harita dikumpulkeun bae di tempat na kawalot. Atuh si Ujar mah harita manehna geus nyelang balik heula ka imah bebeja ka nu jadi aki na nyata ke samut. Lain jang. Jadi kumaha cenah maneh teh rek ka badami ngeunaan serangan di eta jalma jahat jang. Kedengen teh tiba baplang jeung Ki Ajak. Nah bener eta teh sia baplang. Bener bah. Ayeuna mah teteh lah kanyahoan eta Ki Ajak teh. Anakna bah baplang anu kungsi maehan inung bapa Uing bah. Oh jadi benernya. Paingan atuh manehna aya di wewengkon Pamegatan. Kahade we maneh we jang hareupan babak ulang mangakaranan. Begitu komplotan jalma jahat anu geus kahot. Ulah sagawayah aja. Tenang we atuh sing percaya ka Uing atuh. Ayeuna mah Uing erek nepungan deui warga Lembur erek badami ieu teh. Pikeun jang hareupanana geus we abah mah cicing di dieu lah. Ulah ka mana-mana jeung lamun aya peperangan antara warga Lembur jeung eta jalma jahat leuwih hade nyumput atawa karitu we ka Lemburna Bapak Dharma heula ngungsi abah mah nyakeun atuh lah ya nyakeun we atuh abah mah ka itu we jang mereka Pak Dharma da sieun inggis atuh. Tuari geus kitu mah si Ujar kebat di indit nepungan ka Paolot jeung warga Lembur. Hetetasan tepi harita teh Paolot tumanya ka si Ujar. Tah kumaha jang kiwari mah warga Lembur geus araraya. Cikan bapa meminta solusi ti Ujang pikeun jang hareupan kajadian anu bakal kana napa dina peuting ayeuna jang. Mohon. Tah ayeuna wayahna ka sakabeh warga Lembur. Hapunten yeuh. Nisim abdi wawantunanan bade ngatur ieu kanggo kasalametan urang sarerea margina eta jalma jahat teh dina wengi ayeuna bakal ngayakeun serangan ka Lembur urang anu langsung dipimpin ku pepuhunna nya eta Mbah Baplang kitu deui Ki Ajag. Tah ku kituna pikeun warga Lembur anu jag-jag oge kang geus diajarkeun ilmu silat kudu tatan-tatan sajaga diri yang hareupan naon wae nu bakal karandapan urang kudu bisa mertahankeun diri tapi na aya nindikna kakuatan mah tetela urang teh moal mampu sok sanajan urang ayeuna dibantu ku para upas di tuan Panetea tapi asana mah asa kurang kituna Uing teh boga rarancang. Cikan kenyang kumaha rarancang naon teh jang. Loh, emang mah riwang we, sok inggis. Wah, ini ngelobal-lobal ting, wah, kayak Lembur urang terjadi. Di... Muah, bakal diancurkan, jang. Sabeh warga Lembur pasti dia bakal dipayahan, Loh, kumah ya. Ayo, jang, kumah ya lah. Emang mah riwang, jang. Teh sanggup ayo kudu ngalawanan. Jamba jahat anu lobal gitu, mah. Hari tambah tar saoge maneh geus sarua. Kumaha jang? Ari ki ceuk abah mari loba kitu mah. Urang teh moal mampu, mah sanggup. Lamun sakirana teh sanggup malawi hade urang ngungsi bae. Teu kadah ngungsi atuh abah. Nah urang teh nyang hareupana upami diseng hareupan nganggo mohon mah teh nganggo satehi tangtos urang teh bakal kawon. Lamun langsung adu hareupan mah tah urang teh kudu gaduh strategi. Tah strategina kumaha jang? Bapa mah jadi panasaran. Janten kieu yeuh. Ayeuna wayahna memeh wanci peuting datang, urang teh kudu kasih si Lembur. Nyaeta urang nyieun ranjau. Wayahna bawa pacul tutugar jeung sajabana tah lawang Lembur ti belah kulon jeung belah kidul. Urang teh kudu nyieun ranjau datang tu eta jalma jahat teh asupna ti lebah dinya. Sabab kapan Lembur urang mah kabeneran
jalan nanti ukur dua dari asup nanti tempat-tempat anu sejan makapan kudu ngaliwatan walungan ngaliwatan tempat anu mohon hese pijalanunana tak hari gitu mah pasti nage manena bakal terang-terangan asup nanti tilawang lembur tak bener kumaya sanggup teh lamun nyen eknya naon itu ujang teh tak wajahnya urang ngagali tanah urang nyen ranyau jeung rupa-rupa nyeun tempat pikeun panyumputan di laluhur tatangkalan atawa naon lamun eta para karaman asup ka jero lembur urang serang ti luhur kapan ari genah ari nyerang ti luhur mah maranehna ti handap jadi urang teh bakal aman jeung laluasa. Bener oge bener ceuk eta bahtar samana sing ngabenerkeun kana non rupa anu dicaritakeun ku si Ujir. Ya satuju adik itu mah nyahayu atuh aya nama urang ini tu ae wayahna warga lembur sawareh dipimpin ku Bahtarsa pikeun nyeun kumajang nyeun nyeun ieu wae ranyo teh ngagali taneuh nyemuhun gali we taneuh pas jalanan lawang lembur teh anu gede tangke dihandapna teh kanceban we awi anu sarareukeut oge rungkupan supaya teka tingali iya teh mangrupakeun ranjau atawa pitapak oge saya guikeun we jaring mah naon mah di luhur teh atawa nyieun bebendul anu sarareukeut sangkan lamun datang teh bisa digunakeun tah sangkan teh bisa asup ka jero lembur tah kitu si Bahtar sabungut-unggutan manege ngarti kana anu rupa anu dibejakeun ku si Ujar. Abah ngarti ai kitu mah kan urusan gampang mudah-mudahan we kabu eta usaha urang teh ngabuahkeun hasil jang ya mohon atuh tos atuh ayeuna mah ah hayu atuh ah urang ngamimitian yeuh ceuk si Ujar ngajakan ka warga lembur atuh bring bae harita sararea teh muruk ka lawang lembur Bahtar samah muru lawang kabelah kidul ari si Ujar mah muru lawang kabelah kulon rumah rupakeun lawang utama atuh ari geus kitu mah harita teh bener wae teh warga lembur teh ngamimitian harita teh nyeun lombang anu gede bari ditanceban ku awi anu sarareukeut kitu deui nyeun tempat dina luhur tatangkalan anu badaruni pikeun cicingna warga lembur anu sayaga diri pikeun ngalakukeun perlawanan itu dinyian rupa-rupa senjata rahasia sangkan bisa ngungkulan eta karaman jumlahna rea tah ayeuna mah urang teh sok ah urang kawitan bae atuh tolot nya jang urang mimitian wae ya wayahna sok agali taneuhna euy hehehe mangga mangga ya mangga sok sing seru banget nya kena eceh mawa lalawuh ya sok nyanyi tak bikin ya lalawuh na tatuna didinya bising ke cara peen enya emak ku abi terus dicandak enya dapi oge terus sayogi lah urusan tuangan nama terus siap cek para wanoja gitu deh si bibi gitu deh hari tatenu hari awewe nama warga lembur tanya yogi ke keperluan jang nyuguhan nuker digarawe. Mudah-mudahan we atuh lembur urang teh bisa amannya. Lain yang Ujar. Mama hariwang we sok inggis. Urang teh teu mampu nyang hareupan eta para karaman taun teh. Tenang we atuh emak mah ulah sieun. Mama saya nama nyumput bae. Nyumput di mana atuh Ujang da inggis kolot kieu mah. Mun lompat teh meureun moal teu ngarampeol Ujang. Ulah ngangatosan engke atuh tos ayana peperangan anggur mak mama ti ayana we nyumput ngungsi ka lembur sejen tah awewe mah wayahna kudu ngungsi nyalain Ujang jadi eceu teh kudu ngungsi kitu nya nyamuhun atuh ulah aya istri we di ieu lembur teh leuwih hade ngungsi ka lembur sejen keun we di lembur mah anu sanggem bikeun berperang sopak bisi jadi korban bisi jadi manfaatkan kumaha lamun engke teh
si awapnya nanti kadon dijadikan alat sangkan lelaki nanti nyerah. Kapan bahaya atau teh bahaya atau bi sanes bahaya tapi bahaya. Anya ujang benar pisannya. Nyakin we bibi kayak ngebejaan kabar ke lembur anu sejen. Jadi sakabih awapnya maku dulu ninggalkan iya lembur gitu. Anya atau jaga miharap jang. Ujang tetiasa yang harapan eta karaman. Anya abi miharap pang ujar tetiasa yang harapan eta karaman atukang. Ya doakin we atuh. Mudah-mudahan uing teh bisa yang harapan eta bah baplang ta gedugna karaman. Lamun si diungkulan ke gedugna mah kang tuwe atuh bakal taralu kabeh oge ka uing. Anya kang abi miharap kang ujar teh tiasa unggul atuh. Cek salah saurang wano je anu sabaya jeung si Ujer. Manehna mere semangat ka si Ujer. Nya nyai atuh nuhun pisan kana dukungan nanya. Alah mani geulis euy. Cek si Ujer harita teh meni kumase. Atuh digeus kitu mah. Kira-kira wanci sore anu nyieun pitapak geus beres. Kitu desa galurupan anggis disiap ke. Atuh keur saheulaanan mah warga lembur teh baralik ka imahna sewang-sewang mere nyiapkeun sega diri mawa pak rakas atawa sanjatana masing-masing. Kitu deui harita teh awewe mah geus diungsikeun ka lembur anu sejen. Lembur teh kiwari mah kuralaki we wungkul anu jarang jak. Atuh kira-kira wanci geus mimiti maju ka peuting. Warga lembur anu geus dipingpin ku si Ujer kitu di kubah tarsa. Kiwari geus saya gadiri caricing di sisi lembur. Nganti-nganti kadatangan pihak nabah baplang anu bakal ngayakeun serangan dina peuting ayeuna. Eleuh mitra. Waktosna parantos teh nyekapan dinya. Cageula urang tuna jejer carita dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Untuk mang, panuhun ke dina sadaya perhatosanana. Hapuntenna tina segala kakiranganna. Mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.